السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الواحد القهار العزيز الجبار، أصلي وأسلم على النور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار ومفتاح باب اليسار سيدنا ومولانا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم حسن مقاصدنا من علم نافع في الدنيا والآخرة وانفع لنا به وافتح لنا أبواب يا فتاح يا غفار يا حي يا قيوم برحمتك يا أرحم الراحمين. Puja puji syukur ke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat salam semoga selalu tercurah limpahkan kepada alam habibana wa nabiyyana al-karim sayyidina Muhammad pada keluargana, sahabat-sahabatna, para atba'ut tabi'in, ulama, amilin, syuhada, salihin, fuqaha, muhaqqiqin, arifin, wal mujahidin sabilillah. Bil khusus mudah-mudahan sing didugikan doa orang salawat jeung salamna kepada kiai, para ajengan, para habaib, para tuan-tuan guru nu sami-sami hadir di ieu haflah, sami-sami hadir ngariung mumpulung jeung urang sarerea dina raraga ngahirup-hirup agama Allah Subhanahu wa Ta'ala, dina acara miceun kabodohan, dina acara memperingati hari besar Islam, dina acara thalabul ilmi, fa insyaallah tidak semata-mata pulang dari tempat kecuali pulangna ku Gusti Allah sing dihampura dosana, dimudahkeun urusan dunia jeung akhiratna, segala bisnis kulit tani dagang dilancarkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala, segala cita-cita keinginan harapan sing digabul ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal. Dan tidak lupa salam penghormatan secara spesial dan istimewa dicurahkan kepada sahibul bait, sahibul wilayah, di antawisna pangarsa pun guru, pangarsa al-ustad al-mukarram Aang Humaydi. Mudah-mudahan ku Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala dipanjangkeun yuswana, sehat afiatur barakah umurna, segala cita-cita keinginan harapan sing dikabul ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan ku Gusti Allah para kiai, para ajengan, para santri-santri terhirap ku Gusti Allah, mudah-mudahan sing dipasien ilmu manfaat. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Dan tidak lupa salam penghormatan pula secara sangat-sangat teristimewa kepada ibu-ibu, bapak-bapak, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Bila khusus ka ibu-ibu nu tadi kadeleuna barang lebok bae. Aing kiripik dan kagian-agian acan. Dari mana? Dari mandi ibu-ibu di Karawang, di Bekasi, aing ngaji bae mewatas. Di bener aing mah memanjutas sok ibu-ibu manu kemanjutas euy sina ranginang emping aya teh jawab. San pernah aing bapak-bapak kiai aja memanjutas daun.
Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Nabi alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan piungan urang di ieu tempat ngagungkeun Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjadi sabab turun rahmat dan barakah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sadaacan ngalajengkeun kana ieu cariosan sim kuring bade nyuhunkeun dihapunten tina sababaraha perkara. Nu kahiji Pak Bu nyuhunkeun dihapunten sim kuring ka dieu lain rek ngaji. Percantan sim kuring diantawisa ka dieu teh tiba heula nepikeun kuarige neangan ilmu. Jadi alangkah suul adab jeung dorokana ka para tuan-tuan guru. Masihan ceramah tausiah buat aing ge neangan ilmu teh ti dieu. Ti palere, ti sempur, ti pangersa Ustaz Medi. Mantap sim kuring ka dieu rek diantawisa rek ngadongeng bae. Dek dengekeun syukur teu jor teuing dah. Lain urusan aing rek balik-balik ya. Naon gitu sia mah balik teu dibere naon aing dibegal mah balik. Muka duana sim kuring bade nyuhunkeun dihapunten di antawisna. Kaduana sim kuring bahasana ge kasar Bu, Pak. Kajen kasar. Sim kuring askar asli Karawang. Orang Karawang geras jeung gerong. Tapi alhamdulillah hatena mah palingin loh. Ais ini kan jadah doang. Pengawon nah. Ibu-ibu lah sok foto-foto Bu, aing sing dipelet. Terus ya terus. Terus kan? Aku udah mulai tapi mulai teh. Bade ngahampura Bu, Pak bade. Kasar kajen. Kajen kasar. Moal ngambek, digoblok-goblok moal ngambek, ditolol-tolol moal ngambek. Ngambek itu sieun aing layanan wae. Asal ibu-ibu ngambekna. Aing diruntuk ku ieu mah buset teu payah ge. Kiai ge kelemahanna sia teh. Cuma tinggal bae sia. Aing ngaberat teh ieu teh mahareupeun kiai. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Di antaranya orang sareng memperingati peringatan daripada diisrakan dan dimi'rajkeun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya Nabi nu pangmulyana makhluk nu pangmulyana, Nabi nu pangagungna makhluk nu pangagungna saantero jagat raya. Da aya deui peringatan iwati peringatan Isra wal Mi'raj da baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peratahan itu orang ngadenge teh ka mana sia Cok? Arek Rajaban. Rajaban Rajaban Nabi Musa aya tante. Arek ka mana sia Mang? Arek Rajaban aing. Rajaban Rajaban Nabi Idris aya tante aing geuning. Tan pernah kabeh Rajaban memperingati Isra wal Mi'raj da baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naon artosna alangkah spesial dan istimewahna peringatan Isra wal Mi'raj, alangkah spesial dan istimewahna peringatan Maulid baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi pas dibahas ku pangarsa ajengan dalaman haram-haram ngabidah-bidah di antara Allah Rasulullah ulah mulukan ulah mayakun maulid ari palatah berek we sia panggedena jadah doang. Aya nu kitu. Aya tante. Urutan hadan. Pojokan hadan. Banget sia haram dah. Naon sababna? Asik daripada peringatan Maulid, asik daripada peringatan Isra wal Mi'raj adalah mengagungkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngagungkeun Nabi di bulan naon bae ge poe naon Allah, batasan ngagungkeun baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atau sugan deui ku aya Isra wal Mi'raj, sugan deui ku aya peringatan Maulid baginda Nabi Muhammad. Jelema anu tarina tara ngaji di antawisa atuh ngaji satahun sakali atuh sia. Rajaban ku aya nu ngaji satahun sakali. Aya tante. Halo, Pak. Adana aing beuki Rajaban ge, beuki murudang ge alhamdulillah berarti ngajina satahun dua kali alhamdulillah. Adi dia masuk aya cenah maharaman dia berarti ngajina satahun 3 kali. Alhamdulillah. Ieu mah Rajaban teudeuk. Muludan teudeuk.
Muharraman teh ngago goreng batu geus sia mah kahirupanan. Nauzubillah min ngelingan urang teh jeung anak-anak urang incu-incu urang yeuh tuh deuleuh tingali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tingali tuh peringatan Isra wal Mi'raj nu dicaritakeun tentang kasih sayang Kanjeng Rasul, tentang mahabbah ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tambah rasa mahabbah jeung ta'alluq hati urang ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mantap untuk buku tong direnge anu ka ditu mah. Buludan bidah bangun sia tapi tong ada. Waktu-waktunya kos mah heueuh sia disentakan matahari cing we. Balik di dieu mah anggar kata teh bangkuliling teh injeun deui teh. Aya nu bangkuliling aya. Aya bangkuliling di dieu. Aya tanda. Mudah-mudahan ku Gusti Allah sing dilunaskeun hutangna. Mun geus lunas ulang anjuk deui samidin sia teh. Amin ya rabbal ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Naon asina Isra wal Mi'raj? Naon asina daripada peringatan Maulid baginda Nabi Muhammad? Asina adalah talabul ilmi. Aina hieu. Talabul ilmi asina. Saking gede-gedena pahala. Ketika orang talabul ilmi, ketika orang nyupri daripada ilmu Allah jeung Rasulullah, di antawis aya hiji hikayat. Caritakeun daulah ya. Caritakeun tong. Dengekeun arek. Kuping teh. Zaman baheula aya ibu-ibu. Ibu-ibu ieu godehut. Dengan jangan tubuh sia tara ngajawab. Pangaera hanya teh kadeleuan sia. Masya Allah, ibu-ibu Masya Allah. Tiung anu hideung, anu biru, anu koneng. Anu 3 bulan deui. 2 minggu deui. Beungai didit. Tak iya si ibu-ibu teh diantawis sok padek hutangna teh. Bro dijuru bro dipantau teh lain rizki hutang. Saenggeus kitu manehna teh naon didatangan bae ku debt kolektor. Didatangan bae ku eta si bang kuriling. Didatangan bae ku bang emok unggal poe ka imahna turun-turun. Assalamualaikum salam can aya. Engke isukannya tara diaing can balik. Itu karena can aya terus Masya Allah lillah kapusingan. Pusing dah pulang ditagih hutang. Pusing tante. Kunaon sia nganjukan mayar tuh, naon pusing mayarna. Ayo nganjuk sia mah. Oh gadak. Ketika ieu si jalma ditagih hutang isukan nyumput. Undang di hutang biasanya jam 2 ya. Aing isukan setengah 2 rek mantau aing mah ngadilobi. Si bener ya hikayat ieu lain nyaritakeun ibu-ibu urang dieu. Ketika aing rek mantau aing mah, neng, jang bedakeun. Lamun aya jelema nagih hutang bedakeun mah eueuh keur ngaji gitu bedakeun. Keur naon cenah? Keur naon? Tengah bohong. Eta ibu-ibu isukan setengah 2, jam setengah 2. Buru-buru mantau ka pengajian. Dina jero hatena demi Allah setik acan niat hayang ngaji. Niatna kabur tinu nagih. Aman tuh ai kan ngaji. Moal daekeun di kolektor, punten aya ibu ieu teh. Oh, moal daekeun singak ku panitia rek naon cenah dieu. Aman tuh ngaji mah tenang deh, hare-hare. Matak sing sering ngaji. Amin ya rabbal. Ketika ieu di kolektor nanya ka imana, punten. Assalamualaikum babana orang itu. Punten aya naon mang emas mana arek naon aing nagih hutang ieu disuruh poe diwong lain emas ya Allah makan ngaji arab gadah tunang kamari ngajanjian jam 2 kuari Allah ngaji rek isu juga ngaji atuh moal aing ngerakeun nagih hutang ka pengajian mah mantul alhamdulillah tak aman cek aing pengajian mah kaden di bapak-bapak hutang geus suka ketika geus datang eta jika pengajian manehna mah naon hati-hati deg-degan bisi ditagi, bisi diamprokan. Saenggeus kitu malaikat Allah nurunkeun malaikatna. Hiji-hiji jalma-jalma anu ngaji dicatetan ku Allah Subhanahu wa taala lewat malaikat. Hei malaikat, catetan jalma-jalma hadir di majelis taklim harita. Catetan amal solehna, catetan ibadahna, catetan diukna mujalah sutur ma'al alim, diukna jeung para ulama, catat amal baik. Allah Subhanahu wa taala ka malaikat. Kumatik malaikat siap Gusti dicatat malaikat nyatutan hiji.
si fulan, si A, si B, si C, si D dicatetan amal ibadahna duduk di majelis taklim. Ngan aya hiji jelema anu hatena teu niat niatna teh mangkok kabur tinu lagi hus duk malaikat ngahulang ieu jelema azan layak tara aya imam Senin malam Selasa aing ada santri aya di longna jamaah anyar ya non biungna ge nyengso tara ngaji mah dikata malaikat ulah dibenarkan bo aing geus nyamot tara ngaji mah diputi bener kun sibuk biasa we pengarah era tanggeus si malaikat nyatutan malaikat ieu kumaha bijero hatena ka ambeul ku malaikat katingali ku malaikat bijero hatena eueuh seutik ketik acan niat datang ka majelis taklim hayang micen kabodohan eueuh seutik ketik acan datang ka majelis taklim hayang talabul ilmi eueuh seutik ketik acan datang ka majelis taklim hayang duduk bersama para alim ulama melainkan malaikat ieu nyahun sanyanyana ibu fulan mah datang ka majelis taklim teh sia kabur niat ge nyahun malaikat ka ambeul ketika ia naros ke Gusti Allah ya Allah sengkuring ketika nyatatan tadi ibu-ibu iya dicatatan ngan aya hiji ibu-ibu nunduk pe Gusti ngajina cenah jangan tuluh kali ya tiga hari ketika ia geus diuk si jalma eta teh ngan tunduk bae tungkul bae naon sabab sieun ditagih hutang Gusti di jero hatena ka ambeul ku kaula Gusti ieu jalma lain rek ngaji tapi ieu jalma arek kabur tinu nagih hutang laju kumaha malaikat cek Allah nya kumaha Gusti abdi arek dicatet eueuh niatan pan innamal a'malu binniyat sakur-sakur perkara kahadian kudu make niatan Gusti ketika ieu jalma eueuh niat talabul ilmi di jero hatena nah ku kaula kedah ditulis Gusti tapi ieu jelema lain rek ibadah lain rek talabul ilmi lain rek micen kabodohan melainkan ibu-ibu ieu rek kabur tinu nagih hutang Gusti kumaha jawaban Allah Subhanahu wa taala hei malaikatku hei hambaku diantawis sanajan eta ibu-ibu lain niat rek ngaji sanajan eta ibu-ibu eueuh seutik ketik acan niat karna Allah sanajan seutik ketik acan di jero hatena Allah niat hayang micen kabodohan sanajan eueuh seutik ketik acan di jero hatena hayang niat diantawis ngahirup-hirup agama Allah Subhanahu wa taala catat baik amal kebaikanna ketika manehna duduk di majelis taklim alhamdulillahirabbil kira-kira singering rek naros penting teu duduk di majelis taklim penting teu duduk di majelis taklim sanajan eta eueuh niat rek ngaji eta bakal dicatet ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal bujeng-bujeng anu calagem calengar anu nunutan be dicatet ku Allah Subhanahu wa taala pan urang sering ngadangu kisah hikayat di para alim ulama anu familiar bujeng-bujeng si jelema ieu bujeng-bujeng talabul ilmi lain kiai lain ajengan lain santri-santri acan diantawis teu beuki ka pangajian teu beuki kana ibadah duduk di majelis taklim dan hayang naon pernah sakali manehna dahar jeung para alim ulama pernah sakali manehna dahar jeung kiai jeung ajengan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala diasupkeun ka surga Allah jalla jalaluhu amin ya Allah ya rabbal pantak jeung beuring mah sakitu teh tibang dahar untuk ngaji-ngaji acan tibang dahar pantak ulang kembali dahar jeung kiai masya Allah mantap tuh ngejo tanteu Ustaz ngejo balik ya dari singguring diantawis na kupun istri are ka mana are ka Purwakarta mam heula engke di ditu di Ustaz Medi dia dahara di itu urang geus ngomong gitu engke pal balik di dieu balik di dieu akang teh mah geus meureunah daangna di imah tunggu mah aing di imah teh di dieu teh balik kali sate asana aing ngejo tah kali ngejo ya Ma'asyiral muslimin rahimakumullah pentingna orang duduk di majelis taklim sabab naon sabab ngajarikeun rahmat jeung barokah ngajadikeun diantawis ku Gusti Allah Subhanahu wa taala dihampura dosa urang ku Allah Subhanahu wa taala amin ya Allah ya rabbal alamin mata kudu syukuran ke Allah Subhanahu wa taala hate urang dilengkahkeun ka majelis taklim di mana wae aya majelis taklim di mana wae aya pengajian dongkapan ku urang tabarukan ka para alim ulama diantawis penyambung lidahna baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah ketika urang ieu
dongkap ka majelis taklim ayeuna urang datang ti bumi na masing-masing di antawisna urang niatkeun talabul ilmi urang niatkeun ngahirup-hirup agama Allah Subhanahu wa taala urang niatkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala urang ngahirup-hirup agama Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apapun temana, apapun mulana, apapun judulna, hakikatna mah urang kumaula ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah peringatan Isra wal Mi'raj kudu diajarkeun ka anak icu urang, ka budak-budak urang. Naon sababna? Sabab di antawisa loba anak-anak urang zaman kuare teu percayaeun, teu nyahoeun, teu apaleun ka saha kajunjungan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tingali budak-budak zaman ayeuna leuwih apal kana artis-artis, Atta Halilintar, Ria Ricis. Tadi aing doa we. Tadi ceng tadi. Tuh nyahoan Bang, enggak penting mah. Nyahoan. Tadi antas waukeun ka para alim ulama, waukeun ceng ya, ieu teh mama sempur, ieu teh mama gentur, waukeun ka para alim ulama, waukeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waukeun ka para sahabat. Ketika budak geus waukeun ka para sahabat, fa insyaallah Allah nurunkeun cahaya ka jero hatena, hayang naon? Hayang janten jalmi-jalmi anu ittiba ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah Isra wal Mi'raj eta tadi disaurkeun ku pangarsa geus ada rapal geus hatam di antawisa di Isra jeung Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika orang geus Isra jeung Mi'raj keuna ngayakeun maulidan ngayakeun rajawan unggal tahun tapi eueuh leutik detik acan tapak ka imahna maka eta sia-sia. Naon sababna? Sabab teu diaplikasikeun dina kahirupan sapopoena. Muludan unggal poe, rajaban unggal poe, ngecabrok poe ngomongkeun batur angger. Naon atuh di antawisa Isra wal Mi'raj? Di antawisa adalah salah satu mukjizat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu ageun. Seueur mukjizat Kanjeng Rasul teh banyak mukjizat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antawisa seueur mukjizat anu ratusan ribu mukjizat baginda Nabi Muhammad. Di antawisa dua mukjizat baginda Nabi Muhammad lubang ageun. Naon anu dua teh? Hiji Isra wal Mi'raj, kaduana Al-Qur'anul Karim. Al-Qur'anul Karim adalah mukjizat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Osok mana Quran osok. Osok tahan tuh. Osok tahan tuh. Osok bu. Osok tuh aing pusing mah ngomong ngatok teh. Kuat ngabul sama hulu ge kata Yasin. Pusing. Ayat santri ngaji Quran teh modal doang siapa. Sampai seayat. Masalah. Naon sababna? Urang asal dawam bae saayat, dua ayat. Masalah kumaha anu Qur'an anyar hijrah mah. Ulah era-era bu, di antawisa ketika orang hayang diajar Quran, orang hayang tiasa maca Quran tong isin-isin ku umur. Tah ketika ieu mukjizat Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kahijina adalah Isra wal Mi'raj. Sering urang ngadang ti para kiai. Sering urang ngadang ti para ajengan, di para muballigh nyampaikeun di mimbar-mimbar, nyampaikeun di panggung-panggungna yang saenyanya di antawisa salah sawios oleh-olehna Isra wal Mi'raj adalah oleh-oleh Isra wal Mi'raj adalah salat 5 waktu di antawisa. Salat. Alhamdulillah. Oleh salat 5 waktu. Tadina di antawisa ku Gusti Allah Subhanahu wa taala diparentah 50 waktu dikurangan di antawisa kuari cuma 5 waktu. Kulaanan heulana. Urang di antawisa ketika ninggalkeun salah sawios perintah Allah Subhanahu wa taala anu sangat spesial. Naon sababna salat disebut spesial? Ketika Allah Subhanahu wa taala merintahkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merintahkeun zakat. Allah memanggil baginda Nabi Muhammad. Ketika Allah Subhanahu wa taala merintahkeun puasa, Allah memanggil baginda Nabi Muhammad. Ketika Allah merintahkeun naik haji, Allah memanggil baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi ketika Allah merintahkeun salat, Allah Subhanahu wa taala langsung manggil baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alangkah di antawisa spesial. Alangkah hebatna ieu salat. Seueur kahebatan salat, imma salat anu wajibna wa imma anu sunnah. Jamaah Islam muslimin rahimakumullah.
Ketika orang yang ada ngukeun perkara-perkara anu ngajantenkeun iktibar, anu ngajantenkeun kitu nambah-nambah keimanan, anu ngajantenkeun nambih-nambih ilmu. Ketika orang di majelis taklim, ketika orang aya haflah mubarakah, ketika orang duduk di maulid baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ketika orang duduk di para alim ulama, dijauh para alim ulama, para kiai di mimbar-mimbarna, di majelis-majelisna, naon di antawisna diwarakkeun yen urang teh ulah ninggalkeun salat lima waktu. Pak, ketika ayah rukhsah, ketika ayah sabab anu ngajantenkeun ya, ketika bab puasa, ketika orang puasa ayah syarat, ayah dimenangkan ketika orang berpuasa, kusabab kering jadi sadaban. Ketika munggah haji ke Allah diwatesan, munggah haji mah pikeun jalma-jalma anu mampu. Ketika zakat ya Allah tengah berakkeun, sabab zakat eta pikeun jalma-jalma anu mampu. Ketika orang diperintah ku Gusti Allah Subhanahu wa taala tentang salat, tidak ada sedikit pun alasan untuk meninggalkan salat. Puasa keluar dari urang bonang di antawis negara. Tapi ketika salat mah imma sia gering wa imma arek gering ngantung ngalayung wa imma teu bisa kumaha bae Allah alasan tetap diwajibkan ku Allah Subhanahu wa taala. Naon sababna? Saking penting-pentingna, saking hebat-hebatna, saking berat-beratna timbanganna ketika di akhirat nanti. Tama'an surah muslimin rahimakumullah. Kurang ajarkeun naon perkara na anu eueuh tentang salatna. Perkara dunia naon ulah ka akhirat, perkara dunia naon eueuh tentang salat. Allah anu disandingkeun jeung salat. Para ulama bahkan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngarekomendasikeun kabeh perkara ista'inu bis sabri was shalah. Kabeh perkara kapusing, kalunglai, kasedih, kabeurih, kabeh aya jalanna dina salat. Ketika orang pan diajarkan ke guru-guru orang, diajarkan ke baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diajarkan ke para alim ulama, ketika menang kapusing orang teh sing dilobakeun salat tahajud. Oh, salat tahajud. Cara ini semua. Ketika orangnya kerboga kahayang, kerboga hajat, direkomendasikan ke ulama sing seueurkeun salat hajat. Perintah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala, perintah kalau boga alam dunia jeung saeusina, perintah hajat urang ka Allah Subhanahu wa taala, pasti dibere ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ketika urang mah netek semprek, dijak semprek kasusah kabingung kabeurih karelepet loba, urang mah diantawis. Sin kuring teh nuju butuh argo, nuju butuh rezeki nu rada ageun jang anu. Direkomendasi ke Gusti Allah, ku Kanjeng Rasulullah, ku para alim ulama, kita salat tuh kabeh ke perkara aya jalanna dina salat. Ada nanya eta salat duha teh kadang-kadang uing mah jelema salat duha teh sok lila. Lamun salat duha poe Senin, misalnya salat duha poe Senin, kadang-kadang poe Sabtu kita datang cenah. Sia lamun hayang tere hari pakena salat mayit. Halo. Di bener di Karawang mah Allahu Akbar. Cilok-cilok panon teh anjing jangan mau liring euy. Anjing da saya euy. Goblok ada doang aing tukang dosa. Ini tuh di salat mayit teh hari takene ku Gusti Allah direkeskeun. Amin ya rabbal alamin. Bawa anu paehan. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ketika orang nyarioskeun Isra wal Mi'raj, ketika orang nyarioskeun perkara-perkara anu ku Gusti Allah diparentahkeun ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka paling penting diantawisa oleh tu Gusti Allah langsung, oleh tu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika orang diparentah ku Gusti Allah, ku Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka wajib ngajalankeun perkara-perkara anu jadikeun kewajiban pikeun urang sahabat hamba Allah Subhanahu wa taala. Dan aisyul muslimin rahimakumullah. Ketika orang ngajarkeun ka budak urang, ketika orang ngadidik ka anak-anak urang, ketika orang ngajarkeun bab-bagan salat di imah teu bisa. Ketika orang ngajarkeun bab-bagan salat, bab-bagan wudu, bab-bagan tina cai mimiti nepi ke batal salatna, ketika teu bisa maka rekomendasikeun jurungkeun perintah anak-anak urang di antawisa ka majelis taklim, ka pondok pesantren, ka musalla, masjid-masjid, ka para kiai, ka para ajengan untuk diajarkan tentang salat. Ma'asyiral muslimin, sing rapih ketika orang salat ngadep ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Sing rapih urang ketika nghareupeun Allah Subhanahu wa taala. Sing daluh hadap ka Gusti Allah Subhanahu wa taala.
ketika orangnya diparentah ku Gusti Allah, diparentah ku Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, muru auladakum bis salati wa hum abna'u sab'i sinin. Saur Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hei, parentah anak-anak anjeun gawe salat ketika anak-anak anjeun umur 7 tahun. Wadribuhum 'alaiha wa hum abna'u 10 sinin. Gebuk anak-anak anjeun dengan arah-arah naon? Arah-arah ngadidik ke anak-anak anjeun ketika mainan teu salat dina umur 10 tahun. Bu, Pak, parentah ya. Sifatna ge parentah, lain ngajak. Para ulama nyarioskeun kumaha lamun eta budak kurang di 7 tahun. Umur 7 tahun wajib diparentah. Umur 7 tahun wajib diparentah. Anak aing mah kerek 3 tahun. Anak aing kerek 4 tahun. Tah dirinya teu wajib diparentah. Tapi wajib untuk diajarkan. Beda sifat ngajakan jeung sifat marentah. Naon sababna? Marentah mah dakwah. Ngajakan ceng, ayo wudu yuk. Aing mah yang lajo si tayo enggak. Ceng, ayo urang salat. Alim umur 4 tahun, 5 tahun. Oh, masalah. Tapi ketika orang marentah, ya antawisa ketika parentah amaro ya'muru amron, ketika marentah orang yang antawisa kudu aya ketegasan. Ketika marentah aya ketegasan, atutan, ajur perkara-perkara sifatna ketika marentah ketegasan. Tahun contohnya tingali Pak di Pangdam, di Kostrat, ketika ia komando diberekeun ke pasukan, lamun misalkan dia parentah sifatnya sifat lemah dengan cara dakwah dipakai kanu parentah, maka bakal hancur. Pasukan siap, ayo. Ayah abri upacara. Pasukan sariapnya, aja komandan kieu, hormat gerak, aya tante begitu. Da eueuh, naon siap. Ketika eta mere instruksi, mere non sifat instruktif. Ketika mere sifat instruktif, ketika harus marentah kanu janten anak, kanu janten sahabat, maka wajib aya ketegasan. Siap. Gerak. Gitulah ya. Sakit. Ya, berat. Ini kebudak tujuan jangan ayo sana. Mau sholat dulu. Karena gitu di perong. Ayat tanda gitu. Kalau sabab indung bapakna itu bisa jadi uswah. Indung bapakna itu bisa jadi contoh kami jantan anak. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Ketika orang marentah ya umur 7 tahun, ketika orang marentah anak-anak orang titah ibadah, anak-anak orang titah ngajakeun salat, titah ngaji, maka wajib sifatna sifat ketegasan. Naon sababna? Ketika budak zaman kuari teh lamun teu dibere ketegasan bakal hancur. Moal nurut loba ngalawan, digarawan bu, lain carita heureuy, lain carita bohong. Teu saeutik indung bapak ngajarit ka si kuring. Saminggu kamari aya WA. Kang kumaha ieu abdi baru putra kelas 2 SMA. Ketika ieu si budak teh unggal penting main HP teu ditinaon, ketika dititah ngaji embungeun, ketika dititah ibadah embungeun. Kumaha jawaban si kuring bu, baheulana ngaji teu leutik henteu. Ya pantas teh teu ngaji mah. Naon sababna? Bu, umur SMP, umur SMA geus hese diatur. Naon sababna? Eta budak bakal boga kahirupanna masing-masing. Nauzubillahi min dzalik. Mata sing kahade ketika marentah ka budak urang, ketika marentah kanu janten anak urang, wajib kahiji dicontohan ku indung bapak. Kadua kudu aya ketegasan. Tingali zaman kuari mah bu, Pak, di kota khususnya, di dieu mah insyaallah mau jauh. Dia bener, ketika isuk-isuk, si kuring sok nyeri hati nyari lagi. Naon sababna? Geus adil zaman kuari mah kolot. Wallahi geus adil. Ketika isuk-isuk bu setengah genep, hei, jang, udang atuh, sia mau sakola, sia rek naon di sakola. Loba tah teu kalau begitu. Tingali ketika MDA, tingali ketika TPA, ketika main ngaji Quran, di Masjid Salim, di pondok pesantren, di mana wae, ketika main diajarkeun ngaji, jang, ngaji jang, sampurna, jang ngaji moal. Mak, uring teh cenah balik sekolah teh jam 1:30 capek, geus istirahat teh. Goblok. Kulo aing. Ayo kalau gitu paling gaya buah ya. Ampura bu yang muncul aing pan aing kos dia jelema. Lamun terasa aing sarekarang misalnya ini sama ge aing. Kadua aing teh kan ngatu ya tadi mah. Tidak ada ambak-ambak kan paling ngolabar mah. Aya tante kalau begitu. Tingali bu, teu adil. Tingali anak-anak urang, hei, sia guru, ngapalkeun isukan sakola, ngapalkeun isukan ulangan, geus ngapalkeun sia, rek cari naon geus gede. Pernah tahan teu ngadenge kolok kieu.
Hei, rek jadi naon can salat. Hei, rek jadi naon can bisa ngaji. Hei, rek jadi naon can bisa baca Quran. Aya tante. Aya Allah. Jang sekolah. Macam apa tuh? Rek jadi naon sia sekolah. Jah indung lepas sia ngajual motor, ngajual mobil, ngajual sawah, ngabelaan sia sekolah. Ajar dong sia bos eueuh. Asal aing enggak. Ram jadah kalau ke situ tah. Ya, lain ulah sekolah. Pek kalau ibu bisa merintah anak sekolah, lebih perintah anak ibu kita sholat. Namun ibu bisa galak merintah anak sekolah, lebih kudu galak merintah anak ibu cenah haji. Naon sababna? Sekolah mah ngacau ke dalam dunia rek titel naon oge. Tapi ketika di akhirat tuh sholat, ketika orang boga ilmu, ketika orang talabul ilmu, bakal kabawa jang sia-sia keneh. Ayo kesonya ada di bakal aja. Nauzubillah ini tingali kalau turun. Bu, zaman dahulu ketika ayah ibu-ibu dongkap ke seorang ulama. Dongkap ke seorang ulama. Narus kayak pak ulama mama. Ketika anak sing kuring sholat, ketika anak sing kuring sare, subuh nate sok kaburangan. Anak sing kuring geus dihudangkeun geus sok hese. Anak sing kuring ketika subuh bedug teh hese diudangkeun. Eta ulama nanya ka ibu-ibu eta, ari ibu ngahudangkeun kumaha? Jang ye, netepan subuh. Tak abi kena kumaha mama? Dijawab. Kumaha lamun misalkeun anak ibu di jero imah? Kumaha lamun anak ibu ketika di jero kamar lalu imah eta kebakaran, lalu eta imah kahuruan? Apa yang akan ibu lakukan? Kumaha cek si ibu-ibu? Ho kiai, ho mawa, ho ajengan. Lamun anak orang tersare, lalu kebakaran di imah, lalu kahuruan di imah, boro-boro dititah hudang, diseret poe nepi ka Allah ame salamet. Saking naonna, saking sieun anak kabakar ku dunia. Kumaha cek eta ulama? Nyarioskeun. Tah bu, lamun ibu bisa ngahudangkeun budak gara-gara rek kahuruan, ibu kudu leuwih ngahudangkeun budak leuwih galak tibatan kahuruan arek salat. Paham tante? Paham tante? Ayo balik tiga bulan misalnya. Biasa weh pengolotor. Biasa weh. Kudu kurang-kurang. Paham? Naon cenah intina? Lamun urang bisa daek ngahudangkeun budak rada tegas rada galak ketika dititah salat, dititah sakola. Dititah naon kitu les bahasa Inggris, bahasa Jepang, bahasa naon bae Gusti Allah kumaha sia eta mah. Urang kudu leuwih keras jeung leuwih galak ketika ngahudangkeun budak ketika jam salat atuh. Mama mung jadi tanggung jawab di akhirat. Lamun sia teu salat 3 detik, ketika sia engke gede, ketika sia ayo paeh, mak paeh, saha nu dipanggil mah moal sia aing teh. Gitu kan. Oh, urang teh bisa galak ka anak teh ancam, jang salat. Moal mah kajeun moal dibere duit ku masa minggu. Keun bae moal bere ku mah ge da bapak mah pemajikanna 2, jadah dia mah. Nauzubillah min. Paham? Hiji kudu tegas ketika nitah budak sholat. Ya subuh sia teh baca di naon sia sholat wanita tinggali bu masya Allah ya dan fitnah kisah nyata ujung-ujung matur tatangga keluarga loba gitu nepikeun ka anakna bolos wae sakola nepikeun ka pingsan indungna diwagel ku sing kuring ieu minta doana ame cager indungna pingsan cager pas ge cager tanya kunaon nepikeun ka pingsan kieu eta si budak teh cenah mamangkatan wae dibere ongkos di imah mangkat teu sakola cenah teu jadi naon urang mah capek cenah nya disuk kemedung berurut wah buset teh semua teh ge ngabelaan saya ngabelaan anak sakola ame jadi sarnaja cenah si budak teh kan gitu naon sarjana lain salah leutik cenah mun lain teu sakola tah eta diantawis nepikeun ka pingsan pernah teu maena pingsan ya anjeun pernah pingsan teu ketika anak salat. Pernah pingsan ketika anak tuh bisa baca Quran. Pernah pingsan ketika anak ngaji. Jangan pernah. Naon sababna? Can karasa sih cok modal weh sia sampe ngaji kan. Bener teu? Bener tan teu? Saha atuh urang diantawis lamun ngaji ketika orang mau tabu budak bisa baca Quran, mata pasikeun ka majelis taklim, pondok pesantren, ke masjid, ke mushola, aya pengajian, berekeun titipkeun kiai tah, rek digebugan, rek dinaonkeun bae, bae, hiji ulah dipodaaran Omar. Masya Allah kamari viral di YouTube, di Facebook, kiai dicari kanan gara-gara naon
budakna ngarokok di pesantren. Kiai carekana ditunjuk-tunjuk we sia kiai. Naon aja di sana kan anaknya teh disiksa nanti di poe jeung cenah dikurilingan eta pondok pesantren cenah kuriling. Padahal anak nu salah nya ngarokok nya kabur. Yo, lamun becus lo nyarakeun kiai, diri ku sia. Wai waktu di Jawa Timur aya di dieu wai ya. Ustaz cenah budak sanajan eta si budak dikasak naon di ka pengajiankeun ge, ka pasantrenkeun ge, ka musolahkeun ge, ka majelis taklim ge cantum bener. Oh iya tuh batur teh. Ya, Ustaz eta anak aing sanajan pasantren ge cantum bener. Sanajan ngaji di majelis taklim ge cantum bener. Sanajan diberekeun ka kiai ge cantum bener. Heeh, bener. Komo teu ngaji goblok. Bener kan? Di majelis taklim budak cantum bener. Di pasantren ge teu bener kabeh, Bro. Termasuk aing itu benar pesantren jujur, tapi ketika ia burung-burungna santri saedan-edanna santri, masya Allah, insya Allah ku Gusti Allah moal hirup balangsa kadua anak ku Gusti Allah saumur hirupna moal dibere ka susah ka peuli hiji santri mah ka peuli santri saumur hirup kan hiji dengekeun ya ibu bapak santri susah jeung motivasi ka peuli santri saumur hirup hiji budung di bener nya gua tengah bodoh mana ya bener pan gitu baik sakunan peuri kunan nyeri hati lain bodoh anjing taruh gitu sampai sampai mau jujur bener teng insyaallah gak jadi santri doang jadi kiamat dan gak jadi kiai jadi ajengan lah insyaallah tambahan dah ma'azallah muslimin rahimakumullah. Mudah-mudahan Gusti Allah Subhanahu wa taala urang sing bacaan budak anu saleh terus saleh. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Hayang ngadu putra saleh hayang. Hayang ngadu putra saleh. Hayang ngadu putri salehah. Hayang amalkeun doa ieu. Sing kuring bade ijazahkeun. Sing kuring ijazah ke guru ambil budak saleh. Bu dengekeun dia. Ceng. Dengekeun ya. Receh ulah ngomong we. Ieu kan selingan cepak wae nya. Kopingkeun. Dawamkeun mah amalkeun mah dari puasaan didoakeun doang. Kahiji bacakeun shalawat nariyah 11. Kana cai irungkeun ka budakna. Ketika budakna sare balurkeun kana dadana. Fa insyaallah menang 40 dinten budak bakal saleh. Amin ya Allah ya rabbal. Kumaha cenah lamun teu saleh? Tambahan doana. Ketika geus teu saleh, hese kene bae. Ayat rekomendasi dari Habib Umar bin Hafid. Bacakan surat Al-Insyirah 7 kali. Alam nasyrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladzi anqadha dhahrak. Tiupkeun kana dadana. Tiupkeun. Alauna. Ulah kenceng sih udah. Ieu lamun boga budak glogol ya. Masih budak Badung masih 7 kali tiupkeun. Kumaha bapakna nu Badung tiupkeun. Sia jadah doang. Hiji sholawat nariyah kaduana al-insyirah. Apal? Asana angger balung kene bae bacakeun deui. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu latifun bi'ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwal qawiyyul aziz. Amalkeun 18 kali. Insyaallah bakal saleh. Artina saleh di dia nurut relaanan ka indung bapakna. Samina wa ata'na ka indung bapakna. Insyaallah ka hatena dibere reus Allah Subhanahu wa ta'ala. Untuk saleh kene bae bacakeun inna anzalnahu fi lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr. Bacakeun sabaraha 7 wangsulan kana mastakana kana sirahna ketika keur sare tiupkeun. Untuk saleh kene bae jual goblok. Kulah aku sih yang dicampur beberapa kali untuk saleh kene bae. Pusing-pusing teuing ada pas kitu cai mah. Nyering jual. Mau ngaraheun beberapa pas kitu. Nauzubillahi min contohan bu, Pak, contohan ku ibu ramana, contohan ku bapakna. Ya, majelis taklim adalah tempat paling indah. Majelis taklim di mana dibentuk akhlak. Bu, maaf, kira-kira sing kuring nek naros. Loba jelema ka urang di jalan budak pasantren, budak sekolah. Jawab nu jujur, budak pasantren budak sekolah. Jelema anu loba ditato budak pasantren budak sekolah. Masya Allah, kembali. Ketika orang geus ngajantenkeun ieu budak ieu doakeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aing mah geus kapalang edan, Bu, cing kuring gaduh sahabat-sahabat rencangan. Gaduh jamaah gaduh santri tapi tarato di antawisa. Seueur ditato di antawisa. Oh, masalah asal hijrah dari bangsa ieu. Tah ketika urang ieu
ngajantunkeun bandingan dunya jeung akhirat atuh moal kabanding. Ya dunya teh diibaratkeun anakna, akhirat diibaratkeun indungna. Lamun urang rek kawin anakna maka haram ngawin indungna. Ketika orang rek ngawin indungna maka haram ngawin anakna. Tak eta diantawisna Bu, Pak. Ketika orang yang ngajantankeun prioritas dunia maka ku Gusti Allah moal dibere akhirat. Tapi ketika prioritas akhirat orang diprioritaskeun, akhirat orang diutamakeun, fa insyaallah dunia bakal nuturkeun. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Mata ajarkeun ka indung bapak contoh. Naon salamna? Zaman kuari kuda tingali ulah jauh-jauh tina sasalaman deh, tina sasalaman geus kacau. Bener tante, Assalamualaikum. Mana nya? Geus aya assalamualaikum anu. Dadah guys, bener sia guys. Terus si Ari eta teh si Ata. Siap bener anjing. Geuring saatnya mau aing keluar ku aing di Facebook aya bae dadah teh. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Singka hari ta. Mama dadah guys. Assalamualaikum. Salam teman kuari mah. Salaman pipi, tarang, hayang da teman kuari mah. Naon sababna udah teu ngaji. Kok cenah Ustaz emang udah ulah salat aing kira ngomong ulah sakola. Sakola ngan balikna ka majelis taklim berekeun ka Ustaz. Ajengan kiai tak Ustaz minta meeting yo. Meeting kaula yo. Anak teh gablok teh geruga gol podaran deh yo. Tilik sampai bisa baca Quran. Ambe aing ketika bae aing ngajikeun. Da Ustazna kudu dibayar goblok. Daek tuh Ustaz, kiai ajengan dia. Daek teh ngaji di kuburan 7 penting tong dibayar. Tong dibere kopi teh rokok. Mun aya ka aing gos itu gali ku aing mah ieu. Capek-capek, Ustaz mate beda deui. Bab ikhlas jeung bab apa bab Isa. Bab usaha disebutna PKB, proyek kuburan baru. Apa itu sia eta jeung status. Nauzubillah min. Ajarkeun ini bapakna contoh ceng. Budak teh budak ieu masyaallah karena rasa ke kopi mah. Ketika sasalang ceng lain di natara. Panangan teh diatelkeun diambung, diingsret. Diingsret makan geus mata cara sih kan barokah hobor terasih ke itu mah. Ika hade. Ulah sieun purana corona lah, corona. Ulah sieun teuing, ulah wanian teuing. Aing teh sieun ka corona datang ka imah aing. Ulah deui. Gitu mah. Sieun ulah wanian teuing. Ulah urang mudah-mudahan sing dijauhkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Contohan ku indung bapak teh pamikut teh kedah cari. Sing kuring hatus bin nikmah baru putra umur 4 tahun, mahiji 7 tahun. Ketika eukeut bu nu umur 4 tahun arek 4 tahun nepi ayeuna diajarkeun ti umur 1 tahun setengah nepi ayeuna lamun aya abdi ya mah aya abdi mun ngidung taralikeun nangtung teuing aing mah budak leutik teu diomong ditinggalikeun diuk langsung budak teh diuk bakal ngajak ngomongin langsung duduk dikitu naon sababna diajarkeun ku indung bapak tak urang diajarkeun deui cek lamun harapan bapak teh punten ye cek lamun sasalaman ka bapak teh diinseu ye cek lamun minta duit ka bapak teh sing sopan jangan kuari mah Bu diantara budak sekolah SMP SMA rek mantol sekolah ye mah bekal tahu tante bukan ngomongan mah bekal di luar TV terkadang ku sia begitu kan urang ajarkeun ulah ngaloihan kolot sia suara teh mah bekal aya tante zaman ayeuna budak awe budak laki mah sing kuring bade angkat sakola pamugi mak bapak ngadoakeun ka pribados sanos aldos non sanos pribados dikasih ongkos sanos dipasihan artos sanos kaula dipasihan bekal tapi mudah-mudahan doa ibu bapak sing jadikeun budak anu saleh ka kaula aya tante mama jeung bapak ulah pusing abdi mah insyaallah moal nyungkeun naon nyungkeun pidoa ngada pidoa ti ibu rama mungkin pidoa ti nu janten sepuh kaula rek angkat sakola sungkem ka indung bapak teh nyungkeun pidoa aya tanging teh aya budak SMA pas itu aya mun aya dikawin ku aing tah jeung moal aya mah bekal dikitu bae naudzubillah min ajarkeun ka indung bapak tina cara papakean tina naon bae ajarkeun mantap ulah salah ulah sambet kaniaya ketika budak make papakean nu teu weces maka eta eueuh salah jeung eueuh deui alasan kecuali nyalahkeun ka indung bapak dan naudzubillah min dzalik mantap bu oi yang geus kolot urus marga lejing ka jangan gila aing mah yang ini 70 tahun make lejing
Pas pribadi buka kulit nang ilu kan kami. Ini benar. Kalau jing warna pink ke jalan di mana sudah sejalan. Ke jalan ke motor nyok, mantap masya Allah. Ayo udah korek narong-narongnya ada. Dak karim, masya Allah. Boleh masa kini banyak siapa masa lalu betul. Alhamdulillah ini. Terus sehingga hari ajarkan ku ibu Rama, ajarkan akhlak, ajarkan etika dan estetika kepada anak-anak kurang sangkan anak kurang teh anak anu berbakti ka ibu Rama, berbakti ka Allah Subhanahu wa taala jeung Rasulna. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Terus 5 menit deui. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Muka dua mukjizat kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Al-Qur'anul Karim. Ini dua mukjizat kanjeng Rasul nupang agung-agungna. Ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabihi. Bacalah baranjeun kabeh Al-Qur'an ketika Al-Quran ini bakal datang di poe kiamah sebagai syafaat, sebagai penolong pikeun saha, pikeun jalma-jalma anu sok macana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Tunggu dulu kalau urang mah mimitian aku sampai 2 ayat, sampai 3 ayat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Muhammad doha eta mah. Menahan tante. Bah, siapa dengan nama? Ayo sengaja ngawajan eta. Ar-Rahman 'allamal Qur'an. Masya Allah, menikah santri siapa kawin macam? Betul santri, santri aja. Menikah santri, kurung-kurung ngerasain suaranya. Sajan burung-burung pakai insyaallah barokah hidupna. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Baca kurang sampai seayat, tambahan sampai 2 ayat kurang, tambahan sampai 2 ayat. Itu masalah ketika orang ngajantunkeun Al-Qur'an sebagai pelita, Al-Qur'an sebagai sumber daripada sumber cahaya anu asup ka jero hati manusia, fa insyaallah ku Gusti Allah bakal diberi ketenangan. Amin ya Allah ya Rabbal. Bujang dibaca. Tadi ayat qari kurang ada mungkin dengan saksama Allah. Dia menang ganjaran. Ngadengekeun doang be Quran menang ganjaran. Boro-boro ngadengekeun ningali be. Quran ningali doang. Quran teu dibaca-baca, teu dibaca. Ningali huruf-huruf per huruf dina Al-Qur'an menang ganjaran ti Allah Subhanahu wa taala. Aya 3 perkara anu ditingali menang ganjaran. Kahiji Al-Qur'anul Karim. Nuka 2na Ka'bah. Nuka 3na wajah orang tua. Amin ya Allah ya Rabbal. Menang ganjaran Quran ulah-ulah dibaca. Ini aing ngomong doang lain kitu. Boro-boro dibaca ditingali bae ge menang Al-Qur'an menang ganjaran di Allah Subhanahu wa taala. Kaduana ningali Ka'bah doang ningali bae doang dengan rasa ta'zim wa takriman wa mahabbatan. Ketika orang ningali Ka'bah bae doang ge menang ganjaran. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Pancan ka makana saat kasalaki balik Jumat cium tangan papageun di painan bumina ganjaran munggah haji, ganjaran ningali Ka'bah. Amin ya Allah ya Rabbal. Aku masalahkina hidung, gunung, budaya, ujung apa? Tak ketika orang makatiluna ningali wajah orang tua orang dengan rasa ta'zim, dengan rasa suka, dengan rasa cinta, menang ganjaran di Allah Subhanahu wa ta'ala. Matak tetep ngan kade saur ulama lain tetepan kalawan sini tatapan kalawan kanya jeung kade deui mun bisa mah keur sare ngalah kunaon bisi bapak sia rada emosian ya isuk-isuk keur ngopi prong sia naon cek udah pemain aing teu parusing jeung masih apa sia kira saya tak ketika molor mau tepokeun ade ulah coba sore kumaha teh teh masuk jaya bang naudzubillah min dari tak ajarkan anak-anak orang biar takdim ka indung bapana. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ketika anu kaduana Al-Qur'anul Karim baca ku urang sarinten sawengi ku saribu masyaallah menak pasantrekeun ning jadi santri. Santri mah bojong-bojong maca Qur'an masya Allah rek azan rek qori rek naon bae ge santri mah nu ngaji mah pasti bisa. Santri mah insyaallah multi talent. Santri mah sagala bisa. Nah sababna didikan akhirat.
didikan Allah Subhanahu wa taala, didikan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun kitu mah aing ulah sakola dan lain ulah di sakola. Hek sakolahkeun sing luhur, sing adil ngaji ge kudu nepikeun ka gede, kudu nepikeun ka luhur. Kuari mah beres SD, beres ngajina. Tong di kota mah bu kelas 2, kelas 3, kelas 4 geus arembung. Ngarajik non, naon ngaji abata deui robah-robah teu baheula cenah. Sing kahade ajarkeun anak-anak urang. Masya Allah, ketika didikan akhirat, didikan pesantren, didikan majelis taklim, pasti bakal berhasil dunia jeung akhirat. Amin. Allah ya Rabbal alamin. Beda tinggal kurang di masjid, sahan rek teruskeun jadi khatib, sahan rek teruskeun jadi imam, sahan teruskeun jadi amil di antawisa. Bu, di Karawang lain heureuy ajengan kiai, lain heureuy di antawisa di Karawang mah lem aya khutbah we nyewa di luar. Lembur kuring lamun teu awal khutbah bu nyewa di luar. 400.000, 500.000 di antawisa. Ustaz panggilan kos main bola soroga. Main bola kitu panyoro wae ngoro. Oh saking naon saking eueuh ustaz. Jangan tahu kamari mah anyar keneh mayit bali sorangan pun bali saya. Di bener saking eueuh ustaz. Tah santri mah wah masyaallah mimitina ye kalau pesantren jadi tukang-tukang adzan heula tuh. Masyaallah santri mah adzan mah kadana. Allahu Akbar. Nah, itu. Asal di Mekah ya. Untuk alam ada yang aya deui adzan tuba leuwih ngeunaheun Allahu Akbar Allah. Gitu nya. Apaan tuh bisa? Tuh beda jeung jelema nu teu ngaji mah. Santri mah adzan kos kali teu bari saeun teh mah teu. Nu teu ngomong teu mah eta mah tawadhu. Ada mambluk ya. Coba udah sekolah kita manggil naik mau bisa. Udah sekolah kita ngimaman mau bisa. Tetep teu aing bisa. Kita adan mau bisa. Di Karawang saking ulun mau adan, ayo udah sekolah adan cek DKM adan, ulun mau adan, amang ge salat suara ge teunaheun. Udang adan mang teu bisa lagana kumaha we. Goblok. Naon sababna? Adan geus bener. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas shalah. Tolong mah. Eta mah udah goblok. Saking naon saking teu bisa ngaji. Saking sabrang ngadenge adan. Sekali ada lagi bos itu. Ada siapa yang diturutan di sama. Udah turutannya, kiai lamun aya anu nurutan bos itu kan nyarbeun aing eta. Budaknya berapa di dia mah? Udah turutan. Masya Allah. Eling-eling umat geus digaranti 2000. Aya kan yang tahu bisa eling-eling umatnya. Eling-eling umat diganti, dihareurekeun di bener di lain fitnah. Cicak di dinding gitu. Dia merayap. Ayo orang sholat tolong semua. Berjamaah maghrib datang seekor nyamuk tolong deh. Sehingga deh. Nah sababna teu bisa terusan tak budak sekolah begitu. Anu teu ngaji nu sakola insyaallah anu ngaros mah saros bari sakola anu luhur ngaji anu luhur bisa maca Quran fa insyaallah ibu jeung bapak bagja dunia akhirat amin ya Allah ya rabbal alamin. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Intisari dari pembahasan 13 hiji titipkeun anak urang incu urang keluarga urang sahabat kerabat urang ka majelis ta'lim ka kiai ka ajengan ka sahabat di dieu lain majelis ieu dong abdi teu mempromosikeun majelis ieu di mana bae di sekitar imah urang aya pangajian tah di dinya di antawisa berekeun anak urang titipkeun anak urang moal mitong-mitong ustaz Medi mah bere kopi we sambung anteng mah teu balik ngopi mah itu bere kopi be sadem we anteng insyaallah. Lagi itu udah antawisa waria titik tadi ngaji ya ajarkan anak kurang ajarkan ikhlas ajarkan Quran berekeun ka para kiai para ajengan insya amin ya rabbal alamin. Anu kaduana di antawisa bekerja beribadah urang teu bisa ngadidik anu di antawisa mere ilmu urang teu bisa ngadidik anak-anak urang mere pituah hikmah mauidhah hasanah berekeun anak urang ka para kiai para ajengan lamun urang teu bisa ngadidik di imah di antawisa titipkeun. Nu kaduana ketika urang ye bu pak omak tadi ketika urang nitah anak untuk salat ketika urang nitah anak untuk ibadah kudu leuwih heuras tibatan biasa na insya lagi jang ngaji
Mak capek atuh mak urang teh balik sekolah jam 12 di jam 12 tapi kan jam 2 les aing udah pukul kan jadi capek aing teh capek ya eta mah terserah hujan cenah ari mama bejaan doang subuh-subuh sekolah siap jadi naon sekolah aing nonton si itu siap tuh tinggal tuh keluyuran teh buka-buku nganggur ke sekolah goblok aing ke sekolah nyatu sia teh betul nyatu bari sugan gitu amin ya rabbal ada insya Allah sanes tohayong nami tapi orang diantar bisa tosungi mudah-mudahan ending pageto tahun harap tahun irabaege orang tepang dari insya Allah amin ya rabbal alamin jeung urang ngadoa ka Allah subhanahu wa taala urang dikumpulkeun lain saukeut di majelis ya lain di haflah ya lain dina dinten wengi ieu hungkul urang dikumpulkeun ku Gusti Allah di akhirat di surga Allah subhanahu wa taala amin amin ya Allah ya rabbal alamin nyukeun hapunten kepada kiai kepada ajengan di antara usaha sim kuring mah tatarige ka hiji teu bisa ngaji kadua bahasana kasar ulah di antara usaha aya dendam ulah aya cariosan awon mudah-mudahan urang sing janten duluran dunya wal akhirah amin ya Allah ya rabbal alamin wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh